rak lakuna rahayu panuntun indu ngadekeun lembur pakuan. Pemandangan pagi sawah-sawah lembur Pakuan sudah menghijau, lagi bekas bagian reneh. Reneh tuh bahasa Sunda, pare reneh. Tapi kan susah bahasa Indonesia mah, pare lagi hamil tuh saya belum pernah dengar kalimatnya itu. Ya, indah sekali, apalagi saya di sebelah kiri saya didampingi Haji Mumu, orang yang kedua ngangkat telepon. Katanya sudah punya penghasilan 15 juta per bulan. Amin. Dan katanya sih dia sudah deketin jande. Sehingga kalau pulang ke Tasik selalu bertengkar sama istrinya karena istrinya cemburu. Ya jangan ngikutin jejak Haji Mumu ya. Waktu susah sama istri tua itu pun maupun sudah uyuhan. Giliran udah punya duit cari yang muda. Nggak boleh diikutin, itu contoh jelek. Kang kerupuk? Oh, kurang mana? Tasik, Pak. Tasik? Tasiknya mana? Pemijahan. Tukang kerupuk umurang Ciamis. Tasik si Amis, Pak. Bapak urang? Tasik. Bapak jeung si Boneng dulur teu? Itu. Henteu. Jeung si Bokir? Itu. Henteu. Si Bokir pemain lenong Betawi. Oh. Bapak dulur teu? Itu. Wah, disangkana dilancek ku saya bapak jeung si Bokir. Tapi bapak nyaho si Bokir? Kerang. Nya pemain naon? Pemain lenong. Oh, sok main naon? Main lawak. Lawak, pernah lalajo si Bokir? Lalajo nanti pi. Oh, si Bokir. Jeung bapak sarua teu? Itu. Sarua cek kuring mah. Sok bapak ngenteng ngeura jeung si Bokir sarua bapak. Oh, hebat. Cicing di mana? Di Pradadi. Ai ka dia kan naon? Kan angkot. Anu angkot om ambilin tuh om. Kalau yang kerupuk dia nih. Anu angkot. Nguriling ke mana tiap hari? Ka Sukadaya, ka Sukasari. Nah, terus? Ka Pamanukan. Terus? Ka Geningan lega akan ngurilingna. Katongo, harus itu ka Mana? Cibagung. Tepi lempang. Lupa. Asa 10 kilo mah lempang bapak. Nya lebih atau 10 kilo mah tidauan mah. Oh lebih. 20 kilo mah ayahnya. Aya. Oh. Satanggungan menang di sebraha. Paling menang 200.000. Satanggungan. Buruhanana sebraha? 50.000. Oh kabagian 50 ngeriling teh. Pemajikan di Tasik. Dikasih. Ai dahar beak sebraha? Sekali dahar 10.000 kadang-kala. Ongkos? Ongkos 20.000. Ai kebagian sesana sebraha? Tetang itu ya 30.000, 50.000. Ai 20. Pemajikan budak sarakola keneh. Terus eta keluar sekolah mah. Keluar. Nya kalau sekolah mah ngapain ge keluar, Mang. Maunya sekolah teu keluar, maunya cicing di kelas wae ya pasti keluar. Terus iya terus rumah tangga budak. Oh, geus ayeuna mah tinggal ngusahakeun saha? Pamajikan aja jeung incu. Incu mah teu kudu diusahakeun aya indung bapana. Incu mah ya indung bapana teu kudu diusahakeun ku Amang. Keur pejebah heula ngurus anakna bangga, maunya incuna kudu diurus. Cenah urus ku sorangan geus gede. Oh, tuh kuring mah kaleng kerupukna ge alus. Ieu nyeuna di Purwadadi kerupukna. Purwadadi. Anu bogana urang mana? Urang Ciamis. Amang urang Tasik. Tasikna perbatasan Ciamisnya. Itu ka ditu ka kidu deui ka Pamijahan ka ieu. Pamijahan. Pamijahan ja alur. Pamijahan. Amang urang Pamijahan. Emang geus ngenogkeun sabaraha kali? Ngenogkeun sabaraha kali teh ngenog. Ai Pamijahan mah tempat ngenogkeun lauk disebutna Pamijahan. Tempat jarah.
Sok lobakeun dijarah ke pamijahan. Kadang-kala aya, kadang-kala Oh, kadang-kala aya, kadang-kala eueuh. Baru Amang kunaon teh bagian kuncen? Kunaon dagang kerupuk? sanes pakna meureun. Lain pakna. Oh. Aya pamijahan teh tempat naon baheulana teh teh? Dulunya tempat apa? Wali cenah mah. Oh, cenah. Oh, wali nya. Para wali. Amang pernah nyahoan teu cenah eta ge. Ai ka cenah gitu. Oh, cenah. Sukena cenah. Cenah itu katanya, pamijahan itu tempat apa dulunya tempat wali katanya. Kata si Mang barusan. Maneh urang manamu? Orang Ampera. Ampera ke pamijahan jauh teu? 1 jam lebih. Aya ke pamijahan deket ka Ciamisnya? Ohon caket ka Ciamis. Oh, cek urang ge pamijahan mah deket ka Ciamis. Nya beda kabupaten nya. Hah, tapi deket. Dibanding ka kota Tasik. Nya kota Tasik pamijahan mah. Heeh, kota ka kabupaten. Kabupaten. Tapi deket keneh ka Ciamis dibanding ka kota ibu kota Tasik, ka Singaparna. Nya apa? Jauh ka Singaparna mah. Nya tebih. Heeh. Singaparna. Ka Ciamis udah deket ka kecamatan naon? Kecamatan Karangresik itu. Karangresik. Hudang jam sabaraha hudang dagang kerupuk teh? Jam 4 Jam 4. kita subuh mangkat. Subuh mangkat. Balik Kadang-kala balik jam 2, jam 3. sore. Ukur menang 20.000 tetenya. Mahal keneh kuli macul, Mang. Belum aja sabaraha nya. 70. Mahal keneh kuli macul kieu nya. Kuli macul 70, dagang kerupuk menang 30 lempangna 20 km. Pegel. Oh, naon pegal? Pegelna ieu. Oh, lempang aja nya. Coba cantang tuh kuli macul panggeus puguh dibayar. Olahraga. Olahraga, oh enggak lain olahraga. Amang teh eta teh dinu kerupuk teh bakat, Mang. Bakat ku butuh. Tubuh tuh. Heeh. Mang, Mang, tah, ieu na. 8 heula. Amang nih. Pagi-pagi Mang naon ngaranna? Mang Adang Mang Adang, tukang kerupuk. Hijina sabaraha kerupuk? 500. 500. Waduh. 100 nya. 100 perak hijina menang teu. Meunang. Halus kalian kerupukna ge nu kuring mah heuh. Ulah itu na dihandap. Eta tempat dahareun. Tah, eta nu liatna kaluarkeun. Amang teu boga langganan. Ai hiji 2 lang kan. Oh, jadi loba mah diiderkeun. Kan kerupukna biasana geus boga langganan. Tinggal ngesian warung. Ya kerupukna rasa naon, Mang? Mangga, mangga. Bebas. Bebas, Ustaz. Ya kerupukna rasa naon? Rasa udang. Rasa udang. Nyeun kerupuk nu rasa stroberi, rasa mangga, rasa melon, aya teu? Aya, aya. Ngaranna kerupuk mabok eta teh, Mang. Ada di plastik kan paling ada. Oh, bukaan. Plastikna. Oh. Sabungkus ieu sabaraha isina? 25. 25 kali 2.500. Jadi sabaraha? Wah. Teu saha dahat teu make kerupuk urang tuna mah. Emang rek kawin deui mah? Wah, hiji teh ka ieu. Hah? Rana ieu, Mang. Tuh, rana. Arek mah benyakeun ngadunungan. Arek mah kadunungan kerupuk lu ulah ka Amang. Mah kebiayaan mahal ini biayana. Biaya make up na ge Mang sabulan 15 juta. Encan salon. Kamari ka salon Mang asup ka jero bisa keluar deui da di luarna di ieu Mang di baud. Ah, sian. Hijina teh 25 kali 2000 kali 500. Berarti 12.500. Jadi 15.000 sakaleng tah, sieun 15.000 sakaleng. Tamang ulah jorok. Nya di dieu mah teu menang jorok, Bang. Ieu lemur apik. Ieu mah lain lemur Amang, ieu mah lemur apik ya. Sakuan. Ah, gitu.
Wawa teh kali itu mang urang Tasik, Mang. Eta? Eta teh ngaranna Haji Mumu, Mang. Baheula bapana teh ngunyung, Mang, teh teh. Nah, akibat ngunyung budakna teh rek dikorbankeun. Dicok-cok ku buta, ieu tinggal sapotong. Ieu tinggal sapotong disalametkeun ku paundang sakeluarga. Nah, hirup di sekolah, bisa kawin ke orang Garut. Menang maksa gitu kita teu daekeun asal mah awena. Tatambah ge dudukun aja ya 7 dukun murah yang menangkeun awewe teh. Geus ayeuna geus kawin boga budak, boga penghasilan tinu YouTube, sabulan 15 juta Haji Mumu. Langsung hayang nyandung ke orang dawan jadi duanya. Oh. Berlaku kan? Isi 25.000 berarti nyamangnya. 2 kaleng teh heuh. Oh, siapa yang mau kerupuk? Kunaon kerupuk? Sabab hampang. Lamun lintuh mah lintuh puk. Gemuk puk. Jadi lamun bahasa Indonesia na kerupuk teh kurus puk. Sok oh, kurus puk. Kudu pino mang 2 wadah. Wah. Wah, beres ya, amang ya. Asupkeun jadi tuh kaleng, 2 kaleng, 3 kaleng, 4 kaleng, sakaleng, 2 kaleng, 3 kaleng, 4 kaleng, 8 kaleng, 8, 25, 50, 100. Jadi 112.500-an, Mang. Kabehna. 112.500. Kerupuk teh. Mang ke amang daek teu main di dieu, main lawak di dieu. Ngisi bokir. Daek. Ngisi bokir? Cocok, Mang. Ngisi bokir ke main lawak. Ayeuna panggungan lenong geus eueuh, Bang. Geus jarang. Oh, dia main ini kerupuk karena panggungan lenongnya udah mulai turun. Mang bokirnya sudah mulai sepi panggungan. Oh. Ai, Mang bokir teh ya keneh? Oh, terus ngantunkeun. Oh, amang gantina. Udah meninggal Mang bokirnya, amang penggantinya itu. Cocok. Oh, yang sekarang yang masih ada mah Mali Tongtong ya? Mali. Oh, banyak. Kiriman ke pamajikan sabaraha, Mang, seminggu? Sebulan berapa ngirimannya? 500. Oh, sebulan 500 ngirim ke istri. Cukup itu teh majikan 500.000 sebulan. Oh, cukup nggak cukup. Hari ditusuk nyawa. Sementara ngandalkeun amang hungkul usaha. Itu sok ngaramet gitu kan, drop. Jarang. Jarang. Jadi ngandalkeun amang kuli. Kunaon teh make masker, Mang, corona, Mang. Karena pakai masker, Mang? Pakai kunaon dibuka? Ngap lah. Oh. Pakai masker, nggak pakai masker katanya ungap katanya. Tapi coronanya juga lihat si Amang udah takut tuh, gitu ningali huntuna corona langsung set sieuneun. Oh, ganteng Amang teh lah. Hebat. Usahana rajin, umur Amang aya 55. Aya. Ingat ke dilahirkan iraha? Mang. Iraha? Bohong. Mun Amang ingat dilahirkan berarti Amang nyaho indung. Basa keluar dilahirkan Amang ingat berarti nyaho indung keur tataranyang doraka si Amang. Di mana-mana ge dilahirkan mah teh ingat tanggal ge ceuk batur, Mang.
abdi teh emut dilahirkeun kaping 11 April 1868 teu mungkin sia teh dilahirkeun ingat. Ada bedanya. Oh, cenah eta ge. Atuh ayeuna mah berkah Mang, beak di dieu kabeh kerupukna. Mudah-mudahan ya. Oh, sakurang ngeriling. Tinggal kerupukna eta hungkul tah nu berwarna. Oh. Amang wawuh ka kuring. Wawuh, Saha? tadi Nyaho di mana? tinggal we. Di mana? Ayeuna TV. Dina Iwan. Di TV One. Amang sekolah aja TV One. Oh, sekolah aja naon, Mang? Biasa we berita. Oh, sekolah aja berita. Ayeuna harga cabe sabaraha Mang berita nama? Bukan habis kena cabe. Cabe rek naon? Cabe rek naon, Mang? Berita cenah. Cabe beas rek naon cenah berita nang kamari. Rek naon cenah na beritana. Pajak. Wah, si Amang tahu ada rencana mengenakan pajak. Tidak, katanya Mang, kata Menke, yang dikenakan pajak itu beras yang kelas atas katanya. Katanya ya kita harapkan tidaklah, pokoknya komoditi rakyat kayak isi perut rakyat jangan dipajak lah. Gitu. Berat kalau dipajak lagi. Saya kan udah beberapa kali ngomong, jangan. Iya, masih banyak Mang. Wah, mahi kerupukna. Wah, Hah? dua deui. Oh, dua deui nya geus cukupna we. Oh, cukupna we. Berarti lamun dua deui ngan kaeusian hiji, dua. Ngan kaeusian 5, Mang. 5 Mang ngan 75.000-eun. Kamari lebaran balik, Mang. Kalau mau dijemput Oh, dijemput. Kunaon dijemputna? mobil, kereta, timur. Cilmur. Apa tuh menang mudik, Mang? Amang mudik dengan eta. Udah dijemputnya. Dijemput. Nah, sebungkus deh. Alhamdulillah, Mangnya masih kena bisa usaha, Mangnya. Barunya ke 20 langkung. 20 tahun. 10.000 ya kena masih kena menang 20.000. Batur mah kan ese usaha teh, Mang. Sarua magarong we. Wah, bener, ulang ngabarong ulah. Teu meunang, Mang. Nu halal we dagang kerupuk. Teu berat ieu pan nanggung nama henteu. Lumayan. Nu berat mah leumpangna jauh. Ganti sukan Mamang tong dagang kerupuk atuh, dagang emas. Mang, dagang emas atuh, jeung berlian daek teu. Modalna. Oh, teu kudu modalna. Nya bisa dagang emasna. Mas Andi, Mas Tono. Terus dibelian, jadi dagang emas dibelian. Berlian. Tuh, tahu orang Ciamis dia bae ngaradung usaha di dieu. Tahu bulat, tahu bulat. Nah, beak urang ditu usaha teh. Tukang kerupuk urang Ciamis, urang Tasik. Tukang galeno urang Ciamis, urang Tasik. Duit urang dieu dibawaan ka ditu tuh. Supir urang Tasik. Nah, talikeun Mang, teu kan ditukeun. Jeung plastik eta kadinya teh. Asukeun emang teu kadinyakeun. Nah. Oh. Tahu bulat. Digoreng dadakan. Tah kamari sia nu ngirim kerupuk ka urang sia. Tah, kerupuk can digoreng dibikeun ka urang tah. Ya pulangkeun duit urang tah kamari tah. Nu nginjem kerupuk ka urang. Kembali ini duit saya nih. Kerupuknya belum digoreng udah dibayar. Genap. 7 8. Ngeus 8, Mang. Salapan. Hah? Sabaraha? 10 bungkus 125.000 nya, Mangnya. Oh, 112.500. Nya, bener teu? Kan? 10 kan 12.500 sabungkusna. Amang kebagian 2.500. Tina sabungkus. Berarti Amang geus boga bati ayeuna 2.500 kali 10 25.000 27.500 Amang batina ayeuna.
geus menang 27.500 eta duit itu sabaraha? Buka sabaraha. Oh. Nah. Jadi pulangan sabaraha? Pulangan 7.500. Oe. Akan eta teh 112.500. Duitnya 200.000 pulangan sabaraha? 7.500. Oh, 75.500. Heeh eta. Oh. 75.500. 70. Hebat ngitungna. Nah, setelah 75.000 weh. Nah, sepatut nama hese. Heeh. Ayeuna rek ka mana ayeuna? Sukasari. Pas Sukasari sakitu deui. Alhamdulillah lancar ya namanya. Dagangna teh alhamdulillah berkah. Penanggungna kumaha? Pinahkeun. Geus ya. Beli tak kerupuk sangsarana tah. Sabaraha saduntoy? 8.000. 8.000. Tah ieu 5.000 lah nya. Menang lah rugi 3.000 mah. Sok sing ikhlas teh 3.000 rugi. Ikhlas. Ikhlas 3.000 rugi. Ikhlas 3.000 rugi si Mang mah alus urang Tasik, Bagur. Mang naon ngaranna? Mang Adang. Mang Adang. Urang desa naon? Desa Martajaya. Kecamatan? Bojong Asih. Oh, Kecamatan Bojong Asih. Desa Martajaya. Ya. Oh, sama. Lurahna apal tuh saha? Apal? Saha? Bagus. Bagus, lurahna. Lurah Agus. Euy, enak mah dagang kerupuk. Karun tuh, 200 tuh sebenarnya. 16.000. 16.000. Tah. Nges, pan tadi boga hutang 3.000. Nah, lunas hutangna, amang boga hutang 1.000 kali ya. Ya, yang 1.000. Oh, 2.000 teu meunang. Oh, 1.000. Nah, pulangan 1.000. 1.000 juga duit. Alhamdulillahnya meuli kerupuk loba nya. Biasana ge ngeranangan ge 10.000, 12.500-eun. Eureun, mangkat deui eureun kitu nya mangnya. Mang Adang, urang kerupuk, urang Tasik. Ka mana? Dagang? Oh, sok atuh. Hati-hati di jalan. Ya. Sok. Sing berkah. Ya. Bang! Dia ketinggalan dia. Ketinggalan. Ongkos sebarang ongkos balik. Ke mana? Ke Pradadi. Heeh, 20.000. 20.000. Ongkos balik. Si Ang Mamang diberi ongkos balik di pulangan. Ongkos mangkat sebarang ongkos mangkat. Ke mana? Ongkos mangkatkeun ti Purwadadi ka Dawan tadi sabaraha? 10.000. 10.000. Ieu ongkos mangkat. Ongkos kagantian tah ieu po ieu. Bener teu? Heeh. Ngiriman ka pamajikan sabaraha? Sakumaha. Sabulan. Aya 500. Oh. 600. Ya, ngiriman ka pamajikan. Bulan ieu. Beres tah? Nuhun, Bang. Oh. Beres teu? Beres. Oh. Mantap. Geus tenang ini mah. Oh. Kaditu jalanna, tong kaditu. Kudu kaditu. Teu meunang jalan kaditu. Nya. Ya. Heeh. Ayo, Pak. Salam ke pamajikan. Ya. Heeh.